dalam musrang acara matuh dengan enteng pangbeberahmana. Bangun jaya sapara kanca badan rastin hanca dongeng muka tunda carius nyambung jebuna balik di Nusa Kambangan. Yudongeng paramitra karangan bakileksa paramitra ayna tengincak bagian ke-28. Dona kasubri kaum dangu mangun jaya ngaturkeun wilujeng ngadangukeun mugi katampi kalayan kabingahan. Kayaan di luar regus poek dibawa ngobrol mah waktu teh teka rasanya relekna. Nyawa-nyawa regus poek, wetapi silinya jeng rukala jarum jon keneh ngobrol. Di pipir imah geus reang sora gaang pate malang jeng sora jangkri. Sakapeung sok adenge sora motor tika jauhan, si garukeur lumpat tarik, sedengkeun langit mulai lenglang harita teh. Taya mega anu halangan bentang geus meuti aya nu tembong. Tia karicet si garung ngadaguan baturna. Kayan beki poek ari bentang siga namahan, beki lila beki loba, ngayang dina langit anggulao, jiga permata nuli awurkeun dina permadani. Dina kaayan kita rukala jenis nenyai kalah ka beki uplak ngalobro, sagala dicaritakeun utama namahangah guar lalakon rukala, sarilan yang imah bahwihara kabeh diledarkeun apit naker, dipendar lewe kaliti dikomentara jeng ditamahan caritana, narasi nenyai luih katari. Ari silenyai beki bunga humbae lantaran kahayang na bakal laksana, bakal meniboga harta banan loba, menang ngarebut di bahwihara. Sanggih saribu ngobrol aduana namarani, beres mani terus dalahar giskitu terus sare bangun tumani nasnaker. Kacaturken isukna kaayan poe beki bengras bae siga jauh kapi hujanan. Langit lenglang taya aling-aling panon poe moncorong tibulah wetan. Di jalan raya geus rame di rupa-rupa kendaraan. Surana jigang biasa tigara rumah matak ganeng. Tapi di imah silenya imah najan geus beurang gecan harudang. Tali brakene sare jigang tumaga pagawean. Hirupna estu temaninah naker siganu taya kasusah. Beda deui jeung di imah bahwihara jam 7 isuk-isuk teh geus sagala tarapi. Malah bahwihara geus dandan sigarek init deui. Harita teh bari moyan diuk dina korsi dina teras hareup. Digiring anak aya meja leutik sarta luhureunna nangbul keneh ci kopi susu. Tilila torojol aya deui nu kaluar ti imah. Horeng misariti geus diuk dina korsi hiji deui. Bah, bari angkat ka mana atuh ieu teh? Eling keneh meni tos saged. Na teu capek abah teh. Misariti bari tilanya panon melong ka bahwihara nu geus gini. Sarta keur udud semuni. Ari capekna mah teu kaukur abah teh. Mun teu kagok malah yang reuh lah dua poe mah. Tapi loba pagawean kudu buru-buru direngsekeun ye teh. Mun teu kitu usaha bakal macet. Jadi kabaksa we najan capek gerek ini tambah deh. Rek ngarengsekeun heula urusan nu kamari can beres babakuna mah. Ayeuna abah rek ka Jakarta. Malah-malah mun can beres sapoe tangtu bakal meuting kitu. Wayahna sing sawarnya moal salilana sugan. Cek bahwihara bangun deuleuh pisan. Dipikir lamah manehna teh geus hoream init-initan jauh. Tapi bidang usahana can bisa dituna jeung dilebar keneh ku hasilna. Mulai saeutik, estu matak resep sarta matak lebar anu ditinggalkeun sedengkeun sariti. Barang ngadenge jawaban kitu teh ngan ukur ngarahuh siga nu capek akhirna pok dari tadi. Nyamana atuh ari kitu mah abah nanging upami teu kapaksa mah ulah kulem di ditu teh abah saena mah mulih we. Abdi keung di bumi teh aya rencang. Sok hariwang ari wengi teh bilih aya naon-naon abah.
da bumi malah. Jadi abdi teh da sok sorangan wae. Oh, nyamuga-muga wae beres ya boe. Mun beres mana jan buting ge pasti bangsakeun balik. Sabenerna mah ari perlu mah ngan saeutik paling ge sajam, tapi mun jelemana teu kasabak da ubah kali da. Dan bae muga-muga wae lancarnya. Kaharti ku abah ge lah. Tangtu nyai bakal keung mun di imah sorangan. Makanya imah gede ieu teh. Ari cingan ngan sorangan. Duduk-duduk jauh deh kata tangga. Atuh pugu we mata keungna teh. Tapi susuganan we usul abah diterima ku pamujali. Geus dibejakeun kamari yen bi imah yeuh dipenta. Sina cicing di dieu keur matura nyai. Kitu kamari teh. Dan cadaya kabudusan, paparek pada miheula jeung ibu cenah kitu. Bahwihara ge memang rada sarupang rek ningalkeun sariti sorangan teh. Sok sieun aya kajadian nu teu dipihara. Komo mun inget kana kajadian nu tumiba ka imah pamujali, bahwihara jadi lelenyapan hatena. Mun atuh abah mun sakitu teh mah nyariti harita. Anu saterus lamunna hurang sembing. Ari bahwihara gap kana gelas regot nyuci kopi susu menyuruput mata kabita. Geus kitu mah jep teu aya nu nyarita. Panon ting polohok ka pakarangan, hompo manuk bolejra ting keleper dina kekembangan. Sawareh ting aracau binatan. Parang poe makiluhur cahayana meni bengras, kekembangan nu kasorot ku panon poe siga buki cahayaan. Mata kresep anu nempo. Kukupu jeung bangbara ting keleper milih kembang. Wanci kitu geus rabeng estu taranginas pisan. Desariti resepu nempo ka ayaan kitu teh. Mun hanya kal hatena tetep tiberan. Lantaran nasibna eleh ku manuk bolejra. Teu bisa bebas kekeleperan kawas mana. Cicing didinya siga manuk meunang meuli ditolak dina kurung anu mahal ceuk sawangan batur mah kacida matak senangna lantaran dicingan gedong nu sigrong sarta dilengkepan ku parabot pisinge sarwa elek ditambah ku perhiasan jeung duit nu lain saeutik tapi tetep we rarasaan nya sariti mah kurang pol aya rasa sedih nu nyelap dina atina teu bisa lipur pisan da teu kakumbah ku harta banda. Geus beurang nyai abah rek niang. Bahwihara ngagebah keur ngalamun atuh meuli ngarenyag di sariti. Pok jawab. Mang abah wilujeng angkat. Jeung sariti nangtung malah bahwihara geus nangtung. Sup asup heula ka tengah imah teu lila geus balik deui bari ngajingjing tas. Sidawa ka aya nyai nya ku abah ditinggalkeun heula. Muga-muga we bisa rek sesa poe, mun abah bisa buru-buru mulang deui. Bisi nyai geung mah ulin atuh bareup. Panaya mah inemdu. Teu kudu cicing we di imah, macak ngulungut ai sorangan teh. Memeh indit bahwihara mere hila pepelin ka pamajikanan. Kacidanya ahna manehna ka Nyi Sariti da puguh meunang hayang ti baheula. Unjuk sumangga abah hatur nuhun wilujeng angkat abah. Heuh syukur. Leos bahwihara indit ngadeukeutan mobilna nu geus disiapkeun ti isuk keneh. Sup ka jero sedan gerong mesinna dihirupan. Keleser mobilna maju lalaunan. Keluar ti pakarangan Nyi Sariti ngajajapkeun nepi ka lawang pakarangan. Dieu sedan bahwihara maju gancang pisan. Ku Nyi Sariti dijajapkeun ku paneuteu. Sanggeus leles dina pengkolan Nyi Sariti nutupkeun panto pakarangan. Tuluy leumpang lalaunan balik deui ka imah. Kudu kumaha tu aing teh cicing mae salah ari kudu irit salah. Kami asa kasiksa hirup teh kitu salah ki salah. Tuluy teu aya meningna. Sari turun sorangan limpang jian lungse. Maju lalaunan ngadeketan porsi urut bahwihara moyang. Sanis kepejek beuk dina urut tadi. Red kana gelas geus kosong. Red kana keler anu tutup lamuka. Atuh gelas ditutupan da kue ngaloba keneh. Rehap Nyi Sariti balik napas panjang terus ngareret deui kana kekembangan anu puguh. Beunang ngatur ka tukang taman. Di sisi temok ngajajar kemang elbarin, estu numpang pisan ka telpona, datu kawalana temok rupana bodas. Ah, kudu kumaha aing geus kieu aing teh. Tetepi ka iraha hirup adi kerem teh. Kudu kumaha satuluyna aing naha kudu kieu wae satuluyna. Kesel temenan. Hate teu daek poyar anger wae ngabebegel. Asahan eueuh, mun teu eramah ku pamujali, mun teu kikieuan aing teh. Teu karunya mah ka emak rek kabur aing teh tapi duh deudeuh teuing emak pun aing kabur geus sangsara jeung wirangna teh indung aing teu tega ari kudu mulangkeun ka nyaah ku kanyerian
sebab jasa ilung aing teh lain saeutik mah kaitung loban. Mah kaukur hargana ilung aing teh ga jadi babu salilan. Pikeun ngabelaan aing, piraku ku aing rek disangsara. Mah kumaha atuh abdi teh? Kedah dugi ka iraha nanangan kieu teh. Iraha rek lunas nu hutang ka pamujali. Mah teh abdi peuri. Teu beunang dipapalerkeun da tetep wae. Diri teh asa dijual. Teh Sariti jadi inget deui kana dirina. Memang asa dijual ka Bahuhar. Asa ditukeran ku harta bana. Da buktina ti saprak manehna dipihukum ku Bahwihara. Moda dagang pamujari terus-terus sadamahan. Ku Bahwihara ditambahan. Malah basa tas kandarongan ku sinenyai ku Bahwihara disumbang sacukupna. Estu teu puguh itunganna teh nginjungkeun teh mere. Da kacida lobana teu kabilang itunganna. Atuh beuki karasa we. Misal ku Nisariti yang dirina teh dijual ku Bapa Pulung. Kabar lehara jalma benghar, mun inget kadinya maha teh Nisariti beukina langsa bae. Tapi mun inget kena jasa-jasa pamujali jeung Bu Martini, Nisariti sok ngaleketai hate, teu daya teu upaya, teu aya kakuatan pikir ngalawan sarta barontang. Kaya tungtungna mikiran nu kitu mah sabab teu aya nu mantuan sedih. Keuh nu bisa ngupahan jeung teu aya nu daek ka mantuanna langsa. Nisariti sirna ponok harepan. Jung manehna nangtung sembulung sekop kana gelas nu geus karosong. Tuluy dibawa asup ka jero imah. Satuluyna Nyi Sariti barang gawe sakumaha biasa. Itung-itung keur ngabeberaha teh nu teu weleh rajet asa diwabejet. Padahal ceuk batur mah katina senangna Nyi Sariti teh. Kira-kira jam 8 Nyi Sariti geus rengse beberes di imahna. Terus kahareup deui geus niup dina korsi sembu bingung. Parung molohok ka langit sigan jara rauh paniningan. Pipikiran ku malayang kan itu kubuh. Langunan goreng sok injorelat naremongan kawas anu ngabibita ka Nyi Sariti. Atuh rengkap Nyi Sariti ngarahuh semu nganggu. Terus ngusap beungeut keur meper hate rupana. Sugan mah inung keur salse aing rek ulin ka dinya. Ngarah hate rada kababerah ulah hulubu teuing. Jadi Nyi Sariti nangtung sanggeus nyuci panto mah gandulang leumpang salse pisan. Dajung-jung kawarung mah inem. Teu jauh tidinya, da gigireun benteng imahna. Harita teh maluk mulai jerati kaleper asa kagebah. Terus areunteup dina suhuna, sanggeus Nyi Sariti jauh, halimber deui ka handap. Bereh kaya di jalan ka telpo mobil rupa-rupa. Meunangit matak lieur ari nempo, sora gegandeng jeung tinggarerung gandulang Nyi Sariti ngadeukeutan warung. Ti kajauhan geus katempo mah inem teh keur diu. Bari milihan sera, warungna kosong kene. Can aya nu jajan, aya saurang ge dagang kerupuk keur ngisian di dinya. Barang Nyi Sariti anyong ka dinya, mah inung meuni curingha. Asa kadatangan jimat, kawas rek meunang rejeki, jiwat ngabagiakeun ka nu kakara datang. Eleuh-eleuh bagia teuing, Nen, bungan emak. Pangalingih, bade eta mundut naon atuh Nen teh. Mangga geura saurkeun ka emak. Emak. Maku ari geus kitu mah kuring marek urin we bungkul mah. Hayang nempok ka hayang di dieu sugan aya nu aneh. Jawab Nyi Sariti bari geus geus pina bangku nu pangsisina. Sareng dagang kurupuk ngan ukur mareret terus ngisian deui bele. Bari ngahariri ngilang kurupuk. Oh, hatur nuhun atuh Neng. Mangali ngising raos-raos kalau saat mata nuju ke eung. Teu aya nu jajan, lowong wayah kieu mah. Teu can seueur nu jajan. Dupi juragan pamagat terus angkat Neng. Cikwa ilang talete naker, si ganu hayang yakin, kana kaayaan Bahwihara, napuguh aya maksud di kamari mula. Pantes menapan tadi engel kene, gitu we biasana kawasan ke aya kacape. Dari nama hiler unga dina tenang, si ganu teu betah di bumi. Kali nyeriusna balik ke Jakarta, cina emang. Jawa besari TS dosa jelasna pisang. Bawa emang kitu kenyataan anak, teu aya nu dikidungan. Kenyangkaeun yen mah inem teh geus ngarep-ngarep di kamarina. Oh, janten kitunya sabios atuh Nen. Da mana kitu ge bade usaha ari pameget mah. Bagi kawajibanana usaha. Mali upami pameget teh teu kersa usaha, urang teh kedah prihatin, Nen. Atuh kanggo Nen mah, aduh mata karesep, mata kabitalin batur. Daya kakirang, sakit lu segala seueur teh juragan pameget teras we usaha. Saya tete Nen anggur madu akeun ku urang sing salamet di jalan.
sing hasil nu dimaksad. Makin nemu si gerung boya mah patahan padahal dina hatena mah beda deui. Da kuguh ngarasa bunga bah wihara eueuh. Hartina jalmi pasinan kawali jeung rukala pasti bakal kalaksanakeun sarta manehna bakal menang deui hadiah. Thank you.
kitu paramiter nu kapikir dina hate Nabi Inem dagis kalimpudan ku duit pamer. Laras mah da kahartos ku abdi oge, pesariti sieun mun katutulayan nyaritakeun salakina. Mun bisa mah hayang ngobrolkeun nu sejen ngarah rada kalipur hate nu sedih. Bari ngaleut atuh neh naon atuh nya? Da di mama teh aya gaduh nu aneh, kieu wae geuning jelah ukur saaya-aya. Cik Mah Inem bahwa wadahan dahar ini kena pilih sur di mikir kaya sariti. Ulama sawiyos dasanes tamu abdi maafan etate icalen. Ulah kitu mah atur nuhun sakye geda ongko tos neda abdi te. Tadi gaya nyingkene tos asarap. Sariti tidak kena rima daerah. Ulah kalinya sok disuguhan baik mangkani umu ayah didinya makabeh dia jualin. Alah sawiyos nen hatu lumayan matu imah pukulihin anu saya te ayah. Mah Inem di kebat dari tanah lantaran tukang kerupuk megak perita. Terus beberes heula jeng tukang kerupuk mayar nu kamari jeng narima nu ayeuna. Sok kitu biasana sanes rengse tukang kerupuk Mah Inem deui. Sok seep sadayana teteh emak geuning ari seueur kitu. Ah, tara cekap sakapeung nen. Tara cekap sakapeung mah sok kirang kene. Da anu jajana seueur ari bari sami deui bilih tos teu seep nu wawi sakieu we unggal dinten ge. Mah atuh bilih paling raosan mah da kerupuk anu engal keneh mah geura naon teh nu mangga goreng haneut keneh raos geura gurih. Cek Mah Inem bari nyodorkeun kerupuk jeung kaleng. Mana mah atuh nuhun ari ieu kewe lah. Aya mah teu hoyong mun urang ngobrol aya mah emak. Disariti sanagarna keur ngajak ngobrol ka Mah Inem. Dan biasa namah teu ditanya tara nyarita nu lain-lain sok saperluna bae. Oh mangga neh da kaleresan mah ge nuju salase. Pan kosong yeuh teu aya nu jajan. Puguh mah teh gaduh sangkeuneun ka nen teh. Perkawis nu kalintang pentingna. Dek Mah Inem diuk deui meuli daria pisan. Sia moal ngadahisan ka prameswari. Teuna aya naon mah? Mi asa raleuwas teuing kuring mah. Jadi sariti rada leuwas. Panon molohok ka Mah Inem keur imut bangun bunga. Lantaran geus aya pijalani nu hade geusan ngabudalkeun niatna. Samemeh nyarita deui ngarekepkeun heula diuk. Hatur punten nen mah teh bade unjukan ka salira margi mah teh katitipan saur ku hiji jalmi. Bunga haja kena didugikeun ka salira. Nanging mang teh harada hariwang mah teh bilih nen teu keur sanampina. Kumaha kawidiana tapi henteu nen pami mah bade medar hiji lalakon. Ngelakon naon emak, kumaha atuh ieu teh nya. Asa rareuwas teuing. Aya naon tuh sabenerna emak, siga nu dinas pisan. Sok atuh geura sahurkeun aya pareugi naon emak. Geus sariti bati panasaran bae hayang geura nyaho kana caritaan Mah Inem. Nuhun ari kawidian mah nen kieu lalakonna teh nya. Nanging satu acana hatur punten, bilih emak aya kalepatan. Bagi parantos kumawantu nampi hiji amanat, anu kedah didugikeun ka salira. Dah kumah ge ka perantos ka judi tangtu salira teh bakal ngaros leuwas atana piti sugema ku ayana kalakuan emak nanging bisa gedeng ngeunti etanya nangutkeun pangimut emak ieu mah asa teu aya awona mama mung sakadar katitipan sahur aya paripaos suku sambung lengkah bibir sambung lemek atana pi kaamanatan nu kedah didugikeun ka nen Mah Inem siga nu kagak prepelita loba kapaur sigana teh. Atau lengker getir sariti bakat kutis sabar hayang geura nyaho. Ulah seueur ting komentar emak mangga carioskeun. Mangga nen mangga kieu geura nenya kamari teh ka emak aya nu sumping hiji pawaget nu anom kene. Gandang sareng seueur artosna ari jenengana teh Den Sapril. Anjeunna teh ngahajak ka dieu bade ngadeuhisan ka nen sorta jalan aya hiji perkawis nu bade dibadantengkeun. Eta teh priyogi kalintang pentingna. Main kamari anjeunna teh tiwantun ngadeuhusan ka nen teh. Ari nyaur asaurkeunna teh isin cenah. Aya salajeng naon mulut bantuan ti emak supados ngadugikeun ieu perkawis ka nen. Sarta dinten ieu anjeunna bade sumping di ka warung ka emak di dieu. Atuh salajeng naon pami nen teh ka abotan mah. Mun ge we keur sanepangan ka anjeunna di dieu tah kitu amanatna teh nen. Sakali dihapunten ka suhun bilih emak seueur kalepatan ka nen. Bagi rumawas parantos kumawantu ngadugi ke dia perkawis. Cik Mah Inem si jenuh salompang. Sini sariti ngambak berin. Tapi nyi sariti tewa kanga jawab kalangah uleng si jenuh kaget. Mikiran cerita Mah Inem da asa temoga kawabuhan. Tapi ayam rek nepungan.
Tapi akhir namanya Sariti sadar eta teh kudu diteges kehila kama inem. Kehila mah ari urusan lingkungan mah gampang. Tapi kudu puguh heula jelemana. Mun maksudna yang tepung jeung kuring teh cenah. Kurang mana asalna jeung kumaha dedeganana? Jeung dinaon kaperluanana namake kudu dibadamikeun di dieu. Naon maksudna tetek mah? Kieu tetek neh numutkeun pangakeunan namanya. Anjeunna teh kawita mati kota, ari dadegana mah jangkung sung pardel. Siga ahli main po, raraina katara siga rarengeng, karareng. Tupi karesepeun kitu diantawisna. Nupi maksadna palai tepang di kadieu, anjeunna teh isin ari ngobrol di bumi mah bibi aya sangkian awon ti jalmi sanes. Maklum anu teu acan kenal. Bibi awon balukarna surna teh. Tah kumargi kitu anjeunna mundut karidoan salira sabados kersa nepangan. Anjeunna di dieu nanging pun teu masalah semaksa nanging panuhun we supados diperhatoskeun da salosna mah kaperyogian nu bade didugikeun ka salira teh kanggo kepentingan salira kene anjeunna mah bade ngabantu wungku tah kitu maksana teh nen nanging laras atanapi henteuna mah mamah teu wantun da ngewaler lamun sakadara ngadugikeun ka sauran anjeunna tah kitu nen ba indem nerangkeun anu dimaksud kuring kala sawareh carita anana kapaksa ngarang asal aya kapastian pieni sariti. Herannya na tu ari ayeuna ari nyamarek ngabantu ka kuring make kudu era dari rek niat hade mah teu kudu loba kasieun cek we sariti bangun anu kurang ngarti atuh mah inem ge ngaranyum ih duka tu nen eta mah mama teu terang palebah di nyana mah mangawe kantun embutan ku nen da mama mun sakadar ngadugikeun amanat. Bilih janten dosa upami teu didugikeun teh. Bilih leres kanggo kauntungan salira. Mainem siga nu pondok pangharepan. Hatena geus tilu seredet misil sariti teu daya kedepungan rukala. Cenah mah kuring teh panasaran kene. Eta suganaha teu nyarios perluna ka kuring. Heuh nyarioskeun perluna ka kuring teh aya naon. Nu pentingna kitu mah. Sariti tatanya deui da jero batina mah kacida kagetna. Panasaran kana maksud eta jelema. Reuwas tapi hayang nyaho kana buktina. Anu mawi teu kantosna sauran, Nen. Mung kitu we amanatna teh milih mah aya deui tamihna saurna teh. Ayeuna bade ka dieu deui jam 11 siang pami tiasa mah Nen kana atos aya di dieu saurna teh. Jam 11. Rek sabaraha urang ka dieu teh mah? Sariti mah kaget bae. Ngarasa salempang jeung hariwang. Bisi aya jalma jahat nu rek ngarogahala ka manehna atawa rek nipu ka manehna. Mung saurang, Nen, eta mah kamari nu ka dieu teh. Mujeunengan Den Sapril. Teu matak nyurigakeun ari jalmina mah Nen, malih mah matak pikasepeun. Bear budi sareng bageur deui. Kumaha tiasa nepangan tapi henteu, Nen. Margi anjeunna omat-omatan pisan kedah tiasa da kalintang pentingna saurna teh. Lain mah menepok-nepok deui para mitra. Nanya kitu bakat kuhayang geura puguh jawabanana. Ngaraha tena ngarasa tenang. Dalam munyi sariti nolak tangtu bakal gagal kabeh. Kiwe tu emanya kuring rekna teh ngarasa hariwang bisi eta jalma boga niat goreng. Tapi urang moal hade mun nolak kana kahayangna bisi aya niat hade. Jadi nuduh mah ulah ngan ati-ati mah waspada mah kudu. Ayeuna mah kiwe emanya. Mun manehna geus datang bejaan kuring. Tangtu kuring rek ngadagoan nya. Di imah mun manehna geus datang. Tangan bae ngobrolna mah hayang dibaturan ku emma nya. Jadi ngarah bisa minta tulung mun aya naon-naon. Kajeun teh ngobrol rusiah oge tetep we mamah kudu milu ngabandungan. Tah kitu ka hayang kuring teh emma. Geus sariti mere harepan. Jajang make syarat oge. Tapi matak bungah pikeun nama inema. Harita para mitra paromana jadi marah mai. Hatena rada tenang sarta da jantung tiratug teuing pok ngajawab kalayan tenang. Hatur nuhun ari kitu bae nen mah atuh mah bade ngiringan wae. Moal bade baha kana kepala salira nanging hatur punten wae bilih bae hal ieu teh matak ngaruntageun manah nen. Mah rumaos kirang taliti panantos kumawan tu nampi amanat ka jalmi saliwat. Ah, tina naon mah. Da eta mah teu matak jadi pikiran pikeun kuring. Wajar we ari nu kaamanatan mah nepikeun amanatna.
Mun teu kaharti teh maksud eta jalma narek naon atuh sabenerna? Naon tujuanna nu pasti? Meuli jiga anu dinas pisan. Padahal kuring mah teu rumasa boga kawabuhan, teu boga dulur jeung teu boga sobat. Komo ari dadeganana jiga nu geus diterangkeun ku mama? Kabeh ge mata kaget, mata heran jeung mata kreuas. Ceuk sariti wanita meuni ngorolang. Bet bewadakan buki dieu jadi pinter nyarita. Da biasa na mata rakitu, minang kene cicing jeung tibata nyarita. Da sok ngelehan bae, mun aya naon-naon teh tara aduan. Thank you.
nyarita deui. Duh, hanya ka mage teu terang kana maksud nama Nen. Eta mah nyangakeun we ka salira sareng kana bade nepangan ka salira. Paling ge mama bade nyaksian wungkul sakumanu dipunut ku Nen. Mun kitu we tuh mah ku macarios teh nya ka eta jalmi upami anjeunna teh kersa ngobrol tiluan langkung saya ulah palain nepangan ka abdi. Kitu tegas nama. Dicaritina jelaskeun pamadeganana pikeun mah ilang rada berat oge. Tapi jika tiba tanya sariti itu daya kena naon-naon gitu om. Nah gak Nen orang dugikan ke jenisnya. Mungkin-mungkin weh sapuk sarang kapal lain Nen. Rupina mah moal sesah dah jalmina gente rewel. Terus katingal ku ma jalmina mah saya mana sarang amis budi. Cek mah inem jika ngeyakil pisan. Padahal canya hukabeh karena pribadi narukala. Apal papangih jika kerasa kali pedah kali bepun ku pamerena. Kulit mulai seitik disebut memager jeng sopan. Mugi-mugi weh gitu emak, tos siang emak. Tu paling poe tos luhur permios emak abdi bade wangsul heula. Cik besariti bari terus langtung. Siang geus hayang balik da jeng nyana. Harita teh geus beurang pisan para wargi. Tereh jam 11 bisi rukala kabur datang. Emak inem meninggaranyug terus tanggah kalangi. Leuh, laras Nen sakadap diga sumping bade nepangan ka salira teh. Batu bil bade mulih mah, sabios. Kuma di wartosan, pamita sumping mah. Lah inem teu bisa ngahalangan, bisi rukala kaburu datang manteh. Mun mah kitu atuhnya permios mah. Mangga Nen milu jeung angkat. Lah inem mangut atuh geus kitu mah leos nyariti bali. Bari leupang teh mikiran caritaan mah inem. Debuguh teu kaharti bet aya jalma nu hayang tepung jeung manehna. Nyariti beki jauh bae akhirna sup ka pakarangan imahna. Terus buruk kata pas harap dek-dek dina korsi bangun lungse. Ngalamin dari mikiran tadi dicaritakeun jeung Mak Inem. Bekilila beki panasaran, malah hatenya sariti bet ngedak-ngedak jadi tidur sarblak. Ting seredet tipu rasa. Jajal pulang rateng kawasnya di penunggulan. Renghapnya sariti narik napas panjang. Pok bongong sorangan. Herana sahan urek nyepungan ke aing teh atuh. Lantaran aing mah teu boga kawabuhan, teu boga sobat atawa babaturan nu dedeganana kitu. Jeung geus saha jelemana nu nyahuun kana kaayaan aing di dieu. Dari jalma luar mah mulai nyahuun, mata kaget jeung mata kreuas. Palang siang urek niat jahat ka aing. Sebab hate teh teu sareblak jajantung teu puguh rasa. Ratung jeung jatutung bulan. Laki-laki naon itu tapi aing jadi penasaran. Ah, rek kecumponan we hayang nyahorek naon maksudna. Akhirna mah najan hate salempang oge tetep buka niat rek nepungan karukala. Lantaran kadang kurasa penasaran damun aya naon-naon mah tangtu bakal menta tulung ka Mak Inem. Sabab tadi geus janji yen rek ngobrol teh ngariung tiluan. Kitu ceuk pamikir Nyi Sariti. Atuh geus boga pamadegan kitu majung Nyi Sariti nangtung terus asup ka tengah imah. Tuluy dahar heula ngadoh ngarah jongjon, dati isuk candahar. Tadi mah bebeja ngeso teh era ku Mak Inem da unggal kadinya kudu we disuguhan. Sabuat dahar waktu teh teu karasa nyerelek. Hari di jalan raya harita aya hiji lalaki nu keur leumpang semurusu. Ngagidig ngadeukeutan warung Mak Inem. Oreng teh rukala teh anu ngahaja datang rek ngeunaan janji nu kamari. Barang datang oge terus we asup ka warung. Geut niuk dina bangku ngarendeng jeung nu jajan. Barang katempok Mak Inem rukala unggeuk bari seuri. Haturan Aden, wilujeng sumping manawi teh moal ka dieu. Mi asalami ngatosan Aden teh. Cek Mak Inem bari marah mah. Malah nyambut ge Aden ayeuna mah. Beda jeung kamari lantaran geus katipu ku duit. Disangka nama ngaran Sapril teh bener-bener jalma beunghar turun bener. Padahal sagarupana salah pisan. Rukala bungah ngilang teranggis dianggap melak ku Mak Inem. Karasana nikmat disebut Aden dan biasa nama tara ini nyebut gitu. Heh, ini jeng tebang biu. Mak, hatur nuhun lah kana pangangkana. Kuburada telat kuring telah. Gaya barang halangan sekedik ya. Nenging lah teh sulaya selenjanggi. Gacan jam 11 lainnya. Ya rukala bari seuri ngiguli jahatna kawas nebulah pisan. Laras Aden aya keneh waktos mah atuh ngaleut heula. Gampil ngobrol mah lah engke deui. Ieu mah nuju repot keneh punten wae di kantun heula Aden. Mah Inem bisa pisan nyaritana da sabenerna mah teu nipu.
Nang bae didinya aya jalma sejen keur jajan. Jadi can bisa nyaritakeun maksud narukala bisi usiana bocor ka batu. Kumaha mangga? Hatur nuhun lah mangga sing jongjon we. Nuju ngadamel mah sawias abdi mah dicapek keneh ongkoh. Teh marukala bari kop kana ilmuan dina botol. Terus dibuka tutupna. Ari mah inem si janu nya kaprak-keprak digawe para botrong terang tebubu. Ngan untung kahalangan jadi teu katempo kudu keur jajan. Sakenapan mah jarempe rukala jongjon ngarilehkeun kacape bari nginum. Degilinana aya hiji lalaki keur dahar. Tapi hare-hare we teu ngobrol da puguh saurang keur dahar keneh. Keuleut sawatara waktu nu jajan teh cengkat terus mayar heula nu didaharna. Geus kitu terus balik mah inem jeung rukala bungah. Gek mah inem diuk dina bangku kawas nu geus teu sabar. Hayang geura ngabejakeun hasil babadamian jeung nyisari titen. Luar dos nebu, ayo kemajengan terlebih henteu. Abdi mah sabolong itu tiasa monok, emut wae kena perkawis nu kamari. Ih, gagal teu aya hasilna lah. Rukala ngamimitian nyarita. Rupina mah bakal hasil aden, nanging anjeunna teh. Aya pamulut. Nah inem can kebat dari tanah kamuru ditempas ku Rukala. Hasil? Hehehe, nungun atuh aya kitu mah. Nanging naon cenah pamulutna, mangga saurkeun ka abdi ulah asa-asa. Cio aden, si gelis teh. Tadi kadieu malih mah lami ngobrol sareng emak. Atuh laluasa ngobrol teh. Sadayana maksad aden tos didugikeun ka anjeunna. Nanging anjeunna teu acan tiasa ka emak sieun kaputusan. Buka kersaeun luka moa ka dieu teh margi tadi teh teu acan aya kantenan. Cik mah inem kawas nu haleuleuh. Mah katara rada kerung puguh we Rukala rewasin lantaran bisi kahayang nagaga. Kumaha ieu teh cenah tadi hasil? Tapi nayana bet kitu. Mana tuh benerna itu, mak? Cing atuh lah ngariluas gitulah. Rukala ngajenghok ngariluas atuh sabab tadi geus aya harepan. Yeh, ulah maka rusuh aden mugi sing sabar heula margi kieu eta teh. Nyisariti teh bade pangan ka aden nanging aya syaratna. Pami aden laras-laras paling ngadeuleus ka anjeunna kedah sanggem nyimponan eta syarat. Pami teh sanggem mah langsung saya ulah cios kitu. Kedah apalagi ngobrol sareng anjeunna kitu. Salah sama aden. Ih, syarat. Naon cenah syaratna teh? Sok atuh geura caritakeun. Rukala siga geus teh sabar pisan. Lantaran hayang geura nyaho kana eusin. Gampil sarta teu abot, namun sakadik syaratna teh. Pami aden laras-laras paling ngobrol sareng anjeunna. Kedah tumut kana kapala ini sariti, diantawisna ngobrol paling ngariung tiduan sareng emak. Kalah dia mah ulah aya basa Rusia sanes bade nyarios perkawis naon-naon oge. Mangga we saurkeun janten ngobrolna teh palai tiduan. Ngariung sareng emak tak kitu aden. Cik mah inem daria naker. Atuh puguh meninggal huleng Rukala. Bet asa reuas ngadenge eta laporan lantaran satadina hayang ngobrol paduduaan. Ngarah jongjon ngabudalkeun eusi hate tapi da kakaramungaran teu naon-naon ceuk pikirna sareng diwaktosna ka bujeng sedep. Barang terasa daya dengan kadieu bae heula carios nyambung judulna balik tiu sakambangan. Karangan Kileksa dina bagian ke-68. Mudah-mudahan ini ngurang tepangnya dina bagian ke-68. Sapunya repegat simpai paturai patepangnya. Menujungkan kun baik. Permios.